asa sararepinya kamarana nya ieu teh penduduk teh mi asa sararepi kieu kalaruun. Tama pira kutang yang lipen hakang yang lepok tak. Motor aku aing bawa. Anjing mau lisiri. Naon asih kita teh kada kecician sampean anjing. Aing bae ka imah teh cimang digebukan ku kolot aing anjing cimang aduh atuh motor aing dibawa anjing. Iya. Teh itu motor kumaha? Iya, 50 juta goblok. Anjing. Nah, 50 juta asih teh. Anjing. Nah, iya kutang goblok ieu mah isih pake iya si anjing kok aing mah gigi. Kang Dedi mulia di euy panutan dewek aduh Kang Dedi deket jeung rakyat bener Kang Dedi mah lah kumaha nya euy carana hayang pangijeng Kang Dedi Mulyadi cita-cita aing teh hayang pangijeng Kang Dedi Mulyadi datangan kitu ka ditu. Anak kena wat serangan nyo HP. Bergerak. Mana? Kenal di mana serangan wae? Iya karena yo YouTube ai sia. Nyaikeun heuh modar gara-gara mane ah datang mane modar we. Ah jadi gara urang. Aing teh panasaran euy. Hayang pangijeng Dedi euy. Panasaran mana? Si Dedi. Tenang, ku aing bawa mana ayo na. Tengkuan mana? Bawa. Lo kemana-mana? Ing, mana ke mana? Tengkuan, apa kena madinya? Ku aing dibawa si Dedi na. Bisa penasaran mah, tenang. Wah, masih Dedi. Kunaon Aisyah koi ngegorowokan wae nyok remajul. Geus sia Dedi, milu yang aing mangana yang panggih jeung maneh. Panasaran. Buruh, geus tinggalkeun paculna mah Aisyah teh.
Asya kau ingin nyawa ingin kebarang gawe. Enggak usah aja Asya yang tanggi teman mana. Di bawah si Dedi teta. Naon Aisyah kok ing? Si Dedi. Aisyah kagak gugubuk si Dedi ieu. Si Dedi mah aja atuh aing ge apa goblok. Ieu mah aing mah Dedi Mulya Adi tah dina YouTube belagu. Mulya Adi. Naon Aisyah? Aisyah Dedi ieu belagu. Mau Mulya mati goblok, enggak mau apa. Atuh kampura. Siap. Pacul luhur. Siap. Kemana ya euy nyangan duit? Aduh, bener aing aya akal. Kok aing aya kurung kosong? Burung aing jujur maju ka manuk aing mah. Tah sia ku aing jual mane sia burung. Bae anjing ieu ge ah. Jual ku aing. Tukang manuk. Jual sabaraha le manuk teh. Tapi jual dijual di mana ditutupan wae. Lain buka nya kumaha bentukna? Buat teh manuk naon eta teh? Sok era beuli lah. Bae urang mah sabaraha wae oge. 300 we edeuk. Geus we kurang dibeuli lah 1.5 juta. Erek. Balat aya nya cenah acan sempo manuk naon jawar 1.5 juta aneh-aneh wae. Tempo heula manukna sateh. Cing, mana burung hantu teh? Ah, kurang butuh jang mikat teh. Mikat mah ku burung hantu. Banyak kurang di duitan ayeuna 3 juta kurang di duitan ayeuna. Butuh jang mikat urang ye. 3 juta. Dang, bayarlah. Mana? Anggeus dia kurang di duitan 3 juta nya. Iya. 3 juta. Ih, tenek yang beli motor yang 3 juta teh euy. Ah. 1 2 3 4 5 6 7 8. Yo, pas 3 juta. Tah, duitna 3 juta. Mana duitna? Apaan ngedi teh ngajual burung hantunya kurang jadi duitan ku duit hantu. Ah, jangan mah goblok kau atuh.